Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Ikhwati iman rahimakumullah, sakumaha nu parantos didugikeun bahwa manusia itu fitrahnya sebagai hamba dan karakteristik hamba itu adalah mengikuti. Jadi mengikuti, makanya disebut abdun itu tidak lepas dari idofahnya Abdullah. Nah, karena mengikuti ini dibuktikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari bagian otaknya itu ada bagian yang disebut dengan lobus frontal cortex. Ini adalah bagian otak yang fungsinya itu paling sederhana adalah meniru, nurutan. Makanya paling gampang cara belajar itu adalah imitasi, mengikuti seseorang, meniru seseorang. Dan yang paling mudah diikuti itu oleh seorang anak adalah orang tuanya. Jadi hiji waktu mah bapana nyarek tong nyarek tong ulin wae, tapi bapana ulin wae udah teh. Jadi ulin wae dan nurutan bapana ulin wae sanajan sarua nyarek ulin wae. Atawa sebaliknya misalnya bapana teh nyarek tong ngarokok, bapana ngarokok, itu mah ngarokok. Ya gitu tah sarua. Di sekolah sarua, di sekolah ge di bararengat tong moal ngarokok. Kadang ai guru-guruna ngarokok mau katingali justru diikuti teh. Ngarokona lain teu ngarokok dicarekeun. Nah, maka ikhwati iman rahimakumullah, sanajan indung bapak teh kondisina atau posisina statusnya itu sebagai orang tua yang lebih tahu, lebih berpengalaman, lebih berilmu, lebih dihormati, atau bahkan guru sekalipun yang kita orang katakan sebagai perilaku yang dibubuk dan ditiru. Tapi kan daya harus ditiru, tidak semuanya itu harus diikuti. Kolot oge, guru oge bisa jadi milampah hiji perkara nu teu bener dengan berbagai faktor dorongan, teu apal tapi resep, terus can apal ilmuna. Buktina mun akina ngalakukeun hiji perkara tah bapana teh teu nurutan, nepikeun ka ngajarkeun ka anak teh entong teu kudu bapa ge henteu. Itu si aki. Kudu dijelaskeun. Maka ikhwati iman rahimakumullah, ieu teh kudu diterangkeun. Maka semua yang diturunkan oleh orang tua itu tidak harus semuanya diikuti. Satu, ada yang harus dibatalkan. Dibatalkan itu karena kita sudah mengerti, kita sudah mengetahui bahwa ini manfaat madaratnya. Jieu tadi mun akina ngarokok tah terus weh bapakna teh geus apaleun nya ngarokok teh resep teraos lebih loba madaratna gitu nya. Terus oge keur mah ngaluarkeun duitna. Maka dibatalkeun sebab ieu mah cenah tidak lebih besar manfaatnya. Eta mah aya nu kudu dibatalkeun. Nu kadua aya nu kudu diluruskeun mah siga pamali biasana kade cenah entong cicing nawang panto bisi nongtot jodoh. Tah dilempengkeun maksudna mah lain nonton jodoh dan jodoh mesti diatur ku Allah, tapi ku sabab nya ngahalangan ngan bahasana supaya barudak teh narurut sarieun kitu gaya bahasa kapungkur mah. Terus naon deui Bu? Entong ngulak sambal bari tutunjuk bisi taraos
Ayo saya buktikan itu bari tunjuk dulu ngeunah. Atawa misalnya justru abi mah hayang nonton jodoh matak dipantau we. Ayo teh ku sabab cicing we dipantau nu ngaliwat loba ningali loba nu bogoheun digancan. Jadi kudu diluruskeun. Kade tong kaluar ba'da magrib bisi. Tuh, kata teh luruskeun maksud nama atuh maksud nama geus beuting laluar teu pantes. Ke bisi barudak anu rek ngaji ka madrasah arembungeun. Dasna bisi aya sandikala tah nu ieu mah kudu diluruskan. Emang kudu diluruskan. Tah anu katilu kudu anu dilestarikan. Nu dilestarikan mah nya tangtos anu alus, nu teu bertentangan jeung Al-Qur'an, nu kaharti ku akal aya manfaatna. Tangtos itu langkung loba. Da buktina kolot urang geus berhasil ngadidik urang sapatos kieu teh berarti leuwih loba anu kudu dilestarikeunana. Sopan santuna, tata kramana, cara mengelola keuangan, cara usahana, eta mah kudu dilestarikeun, bahkan kudu diajarkeun ka nu jadi peta-peta urang. Atawa anu ekstrim mah kudu dirobah ieu mah. Kudu berhadapan teh bukan hanya dibatakan, kudu diganti kudu langkung hadena kebiasaan. Nah itu semua ikhwatimah rahimakumullah konsekuensi dari ittabi'u ma anzalallah, mengikuti apa yang telah diturunkan oleh Allah. Nah makanya di ayat ini di 170 wa idza qila lahum muttabi'u ma anzalallahu, dan apabila dikatakan kepada mereka ikutilah apa yang telah diturunkan oleh Allah, qalu mereka berkata bal nattabi'u ma alfaina alaihi abaana, kami mah cukup we nuturkeun naon anu biasa diajarkeun dilakukeun ku bapak moyang kami, nenek moyang kami. Tanya nyebutkeunana teh kitu. Jadi tadi nuturkeun anu diturunkeun ku Allah tapi ngajawabna biasa ada ku bapak abi ge kieu, da tradisina, dati dituna, dati babah heula. Nah, ikhwatimah rahimakumullah, kalimat ini dimulai dengan kalimat huruf waw. Ada yang mengatakan wawnya istinafiyah, artinya itu pembahasan baru. Sebab di pembahasan yang sebelumnya itu berkaitan dengan larangan untuk atau perintah untuk makan makanan yang halal dan larangan untuk jangan mengikuti setan. Tapi ada juga yang mengatakan wawunya atof, maksudnya apabila dikatakan kepada mereka itu ikuti apa yang telah diturunkan Allah itu, mereka mengatakan kami mengikuti apa yang kami dapatkan dari orang tua kami. Naon eta teh? Eta teh kebiasaan orang-orang Yahudi, orang-orang musyrik Quraisy anu ngaharamkeun binatang-binatang tertentu, syaibah, wasilah, ham. Tadi nus bunting 10 kali, temenang dipencit, pamali. Anu kala itu ta tetesna dibatalkeun mereka itu geus atuh cek Allah mah haram. Ta eta tuturkeun haram, cek Allah mah halal. Tak iya anu menang dituang mah, tapi manang henteu anu halal jeung haram mah kumaha nu ku kami didapatkan ti indung bapa kami. Nah, ikhwatu iman rahimakumullah, maka ketika dikatakan seperti itu, asbabun nuzul ayat ini, Ibnu Abbas mengatakan ada 2 orang Yahudi yang ditemui oleh Rasulullah SAW yang dianggap mereka berdua itu paham mengerti tentang Taurat dan Injil. Kemudian Nabi mengatakan di dalam Al-Quran, ya Al-Quran teh kieu sarua jeung Taurat Injil, ya Al-Quran teh nita ieu nyarek ieu cenah, dengan harapan karena mereka sudah mempunyai Taurat dan Injil terlebih dahulu mengikuti. Ai teh cenah jawabanna teh bal nattabi'u ma alfaina alaihi abaana. Di ayat yang lain ma wajadna alaihi abaana. Kami mengikuti apa yang diturunkan oleh nenek moyang kami. Dan biasa Yahudi mah kieu ti baheula oge. Tah itu watiman rahimakumullah. Nah, maka ayat ini watiman juga mengatakan bukan menafikan
bukan membatalkan seluruh kebiasaan-kebiasaan nenek moyang kita. Dan juga ayat ini tidak memberikan cap jelek bagi mereka yang mengikuti tradisi kebiasaan yang dilakukan oleh nenek-nenek moyang mereka, apabila satu mengikuti sesuai dengan apa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan, baik dalam Al-Quran atau Sunnah, atau yang kedua minimal dengan kalimat yakilun kahati ku akal, artinya aya manfaatna gitu. Cing aya nincak endog keur panganten aya Al-Quran, nah hadis aya kahati teu ku akal gitu. Jadi entong ditincak atau dikumaha goreng lah terus diopi, eta teh itu. Tapi lamun kurang sana dituturkeun sunanya termasuk akal karena urusan dunia. Jadi lamun urusan agama eta mah ikhwati rahimakumullah cek urang teu asup akal oge, karena ini berkaitan dengan keimanan tuturkeun da aya dalilna. Tapi lamun urusan duniawi ieu mah kudu kahati ku akal. Matak senak endog teh lain ditincak namun bajir, justru nu kahati mah endog mah di goreng kaita diopi. Eta masuk bagian yakilun itu nu kahati ku akal, kendi dipepeuskeun terus deui naon beas diuwar-awur bari teu ngondang hayam karunya. Nah ikhwati rahimakumullah eta nu kurang sadayana kade emu teh lain ayat ieu nganapikeun teu meunang nuturkeun tradisi kolot, meunang asal teu bertentangan jeung agama. Nu kadua nu kahati ku akal, sabab lamun teu kahati ku akal dipaksakeun ka dituna tahayul. Sok di mana nangtukeun bakal langgeng jeung henteu rumah tangga ku sabab endogna geus dipepeuskeun atawa misalna teh kendina geus dipepeuskeun, atawa nangtukeun taat jeung henteu hiji pamajikan ku dititah mumbah suku nu jadi salakina, malahan mah caina nepikeun ka aya nu kudu di. Nah ikhwati rahimakumullah keur kolot urang mah nu cantang tu apa, tapi memang bisa jadi ti dituna cantang tu dosa. Sebab maranana menganggap kadang itu agama itu baik karena memang candugi tentang ieu ayat Al-Qur'an, hadisna, pengertian. Tapi keur urang mah kudu nepi ka ngarti pegat kebiasaan anu tadi anu teu sesuai jeung agama jeung anu teu masuk akal, kudu pegat di urang. Kunaon bisi engke dituturkeun ku anak incu urang dina kaayaan anak incu urang sadayana tidak lebih kritis daripada urang. Nah, tapi lamun urang sadayana kritis mah tidak tidak mencela, tidak menghina, tapi memang ini lebih manfaat, ini lebih masuk akal dan ini sesuai dengan ajaran agama kita. Makanya ikhwati rahimakumullah, kalau orang-orang yang mengikuti tanpa ada dalil, tidak sesuai atau tidak masuk akal, itu yang disebut dengan taklid. Taklidnya nyata tuturut gitu. Di sana konon sebutkeun taklid berarti tina kalimat qolada hiji onta atawa sapi lamun ditalian dicocok irungna terus ditutungtun ka mana wae daek, tadi disebut nu kituna teh qolada taklid. Urang diajarkeun kieu hati teu hati nurut, urang diajarkeun kitu padahal mah bertentangan jeung ka sehat dituturkeun tah nu kitu teh sebatna taklid. Qul qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.